Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, bini'amatillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah ma ba'du. Mugia sadayana para jamaah pengawasan Majelis Tahlim Al-Mubarakah, mudah-mudahan sadayana sehat walafiat, sadayana dipasihan barokah Al-Quran, dipaparin rahmat Al-Quran, Al-Quran nu diaos ku sadayana, mudah-mudahan janten dihampura dosa, jantenkeun syafaat urang dunia dugi ka akhirat. Pengawasan dinten ieu insyaallah urang bahasan Al-Quran surat Yusuf dimulai ayat 105. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna 'alaiha wa hum 'anha mu'ridun. Teruskan. Wa ka'ayyin min ayatin, jeung pirang-pirang seueur dina ayat-ayat Allah, fis samawat baik anu di langit, wal ardi jeung di bumi. Naon nu aya di langit jeung di bumi itu ayat-ayat wahdaniyat Allah, ayat-ayat Allah Maha Tunggal, Allah Maha Kuasa, Kudrat, Allah Maha Irodah, ngeresakeun. Terus lamun urang mandang langit jeung bumi, ya Allah subhanallah maha suci Allah. Itu pandang bumi langit, pandang matahari, bintang, bulan, nu di bumi nu katingali ku urang naon tah? Semacam manusia, hewan, tumbuh-tumbuhan. Itu ayat-ayat Allah. Disebut ayat kauniyah, ayat keadaan. Ya, ayat-ayat kauniyah. Yamurrunu 'alaiha, pada ngalewat manusia 'alaiha atau kaum makhluk Allah 'alaiha di atas langit jeung bumi. Wa hum anha mu'ridun, tetapi kabehan tina ayat-ayat Allah mu'ridun pada megos teu iman ka Allah. Di bumi ngan saukur hayang cicingna doang, ngan hayang ngalewat ka hilir, ka girong, ka kebon, ka pasar, ka kantor, tapi tina ayat-ayat Allah teu iman. Ka langit ngan nempo bu matahari, bu bulan, bu bintang, eta nya, tetapi teu deuk iman ka Allah, mu'ridun. Cicing di bumi ngeunah ka mana-mana, ai ibadah teu daek. Artina jalma tersyukur ka Allah, kufur ka Allah nu aya. Wa ma yu'minu aktsaruhum billah, jeung teu iman lolobana manusia billah teu iman ka Allah, illa wa hum musyrikun, kecuali kabehan pada musyrik. Ieu manusia di dunia tah nu bisa ngitung. Ayeuna lamun urang nanya manusia nu aya kene nu hirup ayeuna di kolong langit di bumi, ieu seueur kanu iman atau seueur kanu musyrik atau seueur kanu kafir? Coba saha nu terang? Lalu dijelaskan kalau dina Al-Quran tadi, ya, illa wahum musyrikun, lolobana manusia teriman ka Allah, padahal ka Allah dibere senang di bumi, dibere matahari, sinar matahari karena badan urang sehat sebagai energi penguat. Tatangkalan ge nu kena matahari mah bagus, buahna leubeut. Hewan-hewan nu kena matahari pada bagus, pada sehat-sehat. Manusia nu kena matahari ge sehat. Tetapi seseorang manusia musyrik ka Allah, ya ne musyrik teh naon? Boga sesembahan deui selain Allah. Itu musyrik. Allah dimadu. Marah enggak Allah dimadu?
Allah dimusyrikan teh artina di madu. Allah marah henteu lamun di madu. Nah eta. Itu musyrik ka Allah. Tas Afa aminu an ta'tiyahum ghasyiatum min adzabillah. Afa aminu nah maka salamat aman kabehan an ta'tiyahum ketika yantah datang ka kaum kafir ghasyatun naun siksa anu ngalindih anu nungkep min adzabillah nyatana tina siksa Allah. Au ta'tiyahum atau bakal datang ka kabehan as-saatu naun kiamat bagtatan hale ngagetkeun ngagentarkeun wa hum la yash'urun hale kabehan eta henteu terang kapan terjadi datangna kiamat. Jadi pikeun orang-orang kafir moal aman moal salamet ketika datangna siksa ti Allah, baik siksa di dunia maupun mungkin siksa di akhirat. kiamat teh kaget, ngagetkeun. Saking ngagetkeunna kiamat dijelaskeun dina ayat nu lain, nu keur nyusuan ge nyusuan anak srat-srat. Srat-sret. Nu keur hamil srat-srat. Kaluar sorangan. Ku kaget-kagetna kiamat nu keur hamil ngalahirkeun sorangan ku kagetna. Nu keur marende anak ge kaget poho ka anak teu inget. Saking kagetna kiamat. Ulah-ulah kiamat maoteun ge kaget malah. Komo kiamat. Pan dijelaskeun dina syair teh lamun maot urang kaget. Nu mawi manusia hirup di dunia kudu inget sadayana bakal datang maot. Manusia ulah sampaikan hirup di dunia kahilir ka girang ka timur ka barat poho ka Allah poho kana ibadah. Sibuk urusan di dunia poho ibadah, poho salat, poho ngaji. Ku sibuk-sibukna nya. Diajak ku tetangga ayo teh ngaji teu kaur. Teu kaurna teu kaur teu puguh, gelo ngaranna. Lamun teu kaur puguhkeun. Teu kaur naon moe pare, teu kaur naon aya tamu, tah hebat ngaranna. Teu kaur ngasuh incu. Tingali dina syair teh tos diterangkeun. Ya man bidunya hustaghal qad gharrahu tulul amal aw lam yazal fi ghaflatin hatta dana minhul ajal wal mautu yati baghtatan wal qabru sunduqul amal isbir ala ahwaliha la mauta illa bil ajal. Begitu untuk syair. Ya man bidunya hustagol sibuk urusan dunia. Terkadang ulang teh tertipu kulamunan cita-cita. Cita-cita hayang anu. Nah, macam-macam. Lalu akhirnya nyibukkeun diri jauh tina ibadah. Cek Allah ingat maut baghtatan ngagetkeun, kiamat ngagetkeun. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah. Ucapkeun ku anjeun Muhammad tah ieu dakwah pangajak. Sabili ieu jalan kuring, ad'u ila Allah, yani aranjeun kudu ibadah ka Allah. Geura ibadah ka Allah, iman ka Allah. Ala basiratin atas keyakinan keimanan. Anak kuring wa man tabaati jeung jalma anu ittaba'ani anu nutrukeun kuring. Kuring cek Rasul jeung jalma-jalma anu nurut anu iman ibadah ka Allah sesuai jeung keimanan, sesuai jeung hati anu tulus ikhlas bertauhid ka Allah. Wa subhanallah jeung maha suci Allah, wa ma ana minal musyrikin jeung kuring lain ti jelema anu musyrik.
Eta keyakinan urang wa ma ana minal da urang sok diaos dina doa iftitah dina salat wa ma ana minal eta urang tos nunjukkeun diri ka Allah kuring Gusti lain musyrik kuring teu musyrik teu nyekutukeun Allah jadi ngabersihkeun tauhid urang ayat ieu ditambah kalimat subhanallah urang tos ningali ayat-ayat Allah, ayat-ayat kauniyah langit, bumi. Dak urang baca tasbih. Ningali kekuasaan Allah subhanallah, ningali langit subhanallah. Ningali kekebonan subhanallah, ningali hewan subhanallah, segala macam urang subhanallah maha suci Allah. وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ إِلَّا رِجَالًا نُوحِي إِلَيْهِمْ مِنْ أَهْلِ الْقُرَى أَفَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَيَنْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ وَلَدَارُ الْآخِرَةِ خَيْرٌ لِلَّذِينَ اتَّقَوْا afala ta'qilun. Sar Allah ka Kanjeng Nabi wa ma arsalna jeung teu pisan ngutus kami min qablika tina same anjeun Muhammad Allah teh ngutus para rasul sarta cenah Kanjeng Nabi Muhammad illa rijalan kecuali rasul teh jalmi lalaki rasul mah lalaki sadayana ge teu aya rasul awewe teu aya teh rasul di pihak perempuan nuhi ilaihi manu kami ngawahyuan ilaihim ka para rasul min ahlil qura sadayana ge ti ahlil qura ti ahli kampungna maksudna di mana Allah ngutus di hiji negara di hiji kampung kana rasul maka rasulna ti eta ahli bangsana ti eta ahli qurana sapatos Kanjeng Nabi urang Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus sekolah sebagai rasul pertama ka penduduk kota Mekah karena Kanjeng Nabi urang Mekah Kanjeng Nabi urang Arab diutus sekolah ke Arab dipasien wahyu bahasa Arab Al-Quran karena Nabi urang Arab itu disesuaikan ku Allah numba urang lain urang Arab syukur urang bisa bahasa Arab buktinya bisa baca Quran berarti ibu-ibu bisa bahasa Arab bisa baca Al-Quran ini penting bisa baca bahasa Arab rek ate rek henteu pokona mah nu penting bisa baca bahasa Arab buktinya Al-Quran nu tak nu mawi ngaos Al-Quran mah najan dengar tiga diganjar ku Allah diganjar ku Allah satu huruf diganjar satu huruf ngaos Al-Quran bari teu ngerti 10 ganjarana tambah ngerti ditambah ganjarana tambah bisa ngamalkeun ditambah ganjarana nah, terus untuk urang lain urang Arab tapi bisa bahasa kita buktinya bisa baca Al-Quran urang Arab can tentu bisa ngomong bahasa Indonesia bisa ngomong Sunda seueur teu bisa, seueur oge nu mampu, teu bisa. Tapi urang di Indonesia lain urang Arab tapi bisa baca Al-Qur'an. Tah saur Allah afalam yasiru fil ardi. Nah kabehan teu leumpang di bumi. Geura leumpang di bumi saur Allah, bayang dulu maka pandang. Ningali kabehan kaifa kana akibatul ladina min qablihim kumaha terjadi akibat jalma-jalma sebelum Kanjeng Rasul baheula. Mawi urang terang sejarah maksudna kudu ningali kudu ingat kana sejarah umat baheula kumaha sejarah kaum Nabi Nuh diberi banjir ku Allah kumaha sejarah kaum Nabi Lut kampungna digempakeun ku Allah kumaha sejarah kaum Nabi Syuaib Nabi Soleh, sejarah kaum Nabi Hud, sejarah kaum Ad, kaum Samud, baheula. Kita urang kudu terang. Sejarah kaum Bani Israel zaman Nabi Musa, sejarah kaum Kipti Fir'aun di Mesir. Ta eta. Kumaha akibatna eta kabehan? Akibatna akan dihancurkeun ku Allah.
sadayana di dunia kene disiksa ku Allah komo teu jaga engkin di alam kubur di akhirat. Wala darul akhirati khairun, sedangkan desa akhirat mah lebih bagus. Desa akhirat lebih bagus ya surga. Desa akhirat lebih bagus. Pikeun saha eta desa akhirat nu bagus surga? Lilladina taqau, pikeun jalma anu takwa. Nu sieun ka Allah ku ibadah, ngajalankeun parentah Allah, nyingkiran sakabeh laranganana. Eta disimpen ke Allah jaga di akhirat. Dina tempat anu pang bagus-bagusna. Afala ta'qilun, nah maka teu ngerti marane. Ini urang kudu berakal, kudu ngerti bahwa akal urang ieu kudu mengerti bahwa di akhirat lebih kekal. Jalma mukmin nu takwa di dunia ku Allah dipasian tempat anu bagus di akhirat yana surga. Hayang ka surga? Geura ka ditu. Hoyong ka surga ka ditu teh lama teu dae. Hayang ka surga nu mana? Firdaus, surga Aden, surga Naim, surga Ma'wa, silahkan. Mudah-mudahan sadana jadi ahli surga. Hatta idza stai'asar rusul wa dhannu annahum qad kudzibu ja'ahum nasruna fanujjiya man nasha wa la yuraddu ba'suna 'anil qaumil mujrimin. Terus Rasul teh dakwah, para Rasul dakwah ka umatna. Hatta idza stai'asar rusul, sehingga di waktu putus para Rasul, wadanu jeung nyangka kaum annahum sabana-bana Rasul qad kudibu temen dibohongkeun. Ja'ahum nasruna, datang kepada Rasul nasruna nan utusan pertolongan ti kami. Hampir rata-rata setiap para Rasul dakwah dibohongkeun ke umatna, tapi akhirnya setiap Rasul pasti mendapat pertolongan di Allah. Nabi Isa ditulungan ku Allah, Nabi Musa ditulungan, kanjeng Nabi urang Muhammad ditulungan ku Allah. Sanajan dibohongkeun ku para umatna. Panujia man nasya, maka disalametkeun jalma anu kami ngerasakeun. Jalma anu iman ka Rasul disalametkeun ku Allah. Wala yuraddu basuna, jeung teu ditolak basuna siksaan ti kami anil qaumil mujrimin, tina kaum anu berdosa. Ketika datang siksa malah anu bisa nolak ti jelema-jelema kafir, ti jelema-jelema anu mujrimin anu berdosa. Datang siksa ti Allah, saha anu bisa nolak siksa Allah? Teu anu mampu. Firaun ti lebu. Kaum Yahudi di Palestina pernah terjadi dihancurkeun ku Allah. Kita kudu ingat kadita sejarah umat-umat baheula anu dihancurkeun ku Allah. Laqad kana fi qasasihim ibratul liulil albab. Laqad kana fi qasasihim, yakni teman-teman terjadi aya fi qasasihim dina kisah para rasul atau umat-umat baheula. Kisah umat baheula, kisah para rasul dakwah eta teh ibratun, pelajaran, ibrah, pendidikan, pelajaran pikeun saha liulil albab, pikeun jalma anu mengerti, anu ngagadohan akal anu sampurna, da ulil albab. Dina Al-Qur'an ieu aya 3, aya ulil albab, aya ulil absor, aya ulil nuha. Sami hampir pengertianana. Jalmi-jalmi anu palalintar, jalmi-jalmi anu akalna mengerti. Di sadana sejarah para rasul eta ibarat pendidikan sejarah ka urang. Contoh. Maka na hadisan yuftara walakin tasdiqal ladzi baina yadayhi.
wa tafsila kulli syai'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Makana hadisan yuftara. Daya Al-Qur'an ieu hadisan yuftara. Eta cerita ti Allah anu digawe bohong. Quran teh bener wahyu ti Allah ulah dibohongkeun. Walakin tasdiqal ladzi baina yadai. Tetapi Al-Qur'an ieu ngaluruskeun, ngabenerkeun, nyempurnakeun kana kitab antara Al-Qur'an. Al-Qur'an ieu tos ngajelaskeun isi kitab Taurat, tos ngajelaskeun isi kitab Injil. Tos disampurnakeun dina Al-Qur'an. Nu mawi dongkap Al-Qur'an, kaum Nasrani jeung Yahudi tos ulah nganggo Injil deui, ulah nganggo Taurat deui. Komo lamun Tauratna jeung Injilna tos dirobah-robah. Tos dirobah-robah. Ya cukup urang ngamalkeun Al-Qur'an. Cukup urang baca Al-Qur'an. Al-Qur'an ieu bener cerita ti Allah. Wa tafsila kulli syai'in jeung Al-Qur'an ieu ngajelaskeun naon bae nu Al-Qur'an. Di Al-Qur'an ieu komplit. Nu mawi lamun disebut kitab umum teh mah Al-Qur'an kitab umum. Karena Al-Quran nerangkeun perihal dunia, nerangkeun perihal akhirat, nerangkeun perihal kehidupan, nerangkeun perihal ibadah. Nah Al-Quran aya eusina akhlak, eusina tauhid, eusina hukum-hukum Allah, eusina tentang ibadah, tentang munakahat, tentang kisah-kisah umat baheula, tentang cerita alam gaib, tentang cerita surga jeung neraka. Diterangkeun ku Allah dina Al-Quran komplit. Lumawi Al-Quran wa huda wa rahmah. Al-Quran ini hudan, pituduh. Pituduh sahabat jalaman oleh baca Al-Quran pasti menang pituduh Al-Quran. Termasuk tentang ilmu pengetahuan. Wa rahmatan jeung Al-Quran ya rahmat. Karunyana Allah ka umat manusia ulah sampai sasar, maka ajilah Al-Quran. Amalkeun Al-Quran. Kedua memang Al-Quran ini rahmat sebagai doa. Terus nu maos Al-Quran sanajan lain ayat doa nu diawas etos jadi doa. Jadi persilakan kasadaya nu maos Al-Quran sahabat bapak-bapak ibu-ibu ngaos Al-Quran mudah-mudahan abdi pasien dikarunyaan ti Allah. Pasien rahmat ke Allah. Pandina doana teh Allahumma arhamna bil Qur'an. Ya Allah rahmatan kami ku maos Al-Quran. Al-Quran ya hudan hidayah pituduh jeung rahmat pikeun saha liqaumi yu'minun pikeun kaum anu iman. Iman heula ka Allah, iman heula kana Al-Quran. Terus daek ngaji Al-Quran, baca Al-Quran, mungkin ge jadi hidayah jadi rahmat. Jadi pitulung ti Allah. Tas urang ieu ngaos Al-Quran, ibu-ibu sadaya di Majelis Talim Al-Mubarakah kenging hidayah ti Allah, kenging rahmat ti Allah melalui hidayah jeung rahmat Al-Qur'an. Hakikatna hidayah jeung rahmat ti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.